Oh, dah. Jaya banding ku bakoma. Ya kurang hasilnya. Ya tambah baik ku dudukan ieu. Kapalang aing mah. Kapalang kurang seubeeh ieu udud. Ditambah ku dudukan ieu. Bakoma ledak deuleu tuh. Favorit cenah mah. Kitu sate favorit sate aing keur nu meuli, ja anu meuli mah teu favorit ieu. PN bae deh. Eh, dak. Pasar iwer ieu haseupna. Tah, kami teh ieu tos nyubu tuh. Duh, enak. Besi kene kurang wareg ya. Kurang wareg. Ditambah jeung durukan. Yang ngarokok hayang seubeeh mah cek ieu, ieu dak. Dia lamun hayang nurutan mah ieu. Ieu kenyot, eta dihiseup, eta henteu. Jadi seubeeh pan kieu mah arana udud ieu. Eh, endah dak ieu. Endah pisan. Ieu pan nu disebut bako Medan eh bako Aceh teh jeung kieu. Ari akasih nu urang mana kitu? Ih, jauh kami urang Cibaliung dah. Oh, pantes dah bahasana Mun kitu. teu percaya mah ti Cibaliung kula mah. Tuh. Ka desa teh rek dagang madu kula mah. Berhubung odengna jauh kuli bangunan baedak aing mah. Daripada balik ka lembur teh bawa duit. Jaku ewe engke meureun da diambekan jaku kumaha tuh. Nu aya bae aing mah. Yang penting hasil bae nya kan nya. Yang penting mah hasil bae. Arana ge usaha saba ieu. Oh, aing pan ieu udud kurang kurang saba.